Mas Rencem sahur SMS sarimi make sangu Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. La haula wa la quwwata illa billah. Paya ayuhal hadirun, ittaqullah aqbilu dinal Islam, fa innahu hakun wa ghayruhu dhalalun wa kufran. Raditu billahi robba wabil islami dina wabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyya. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Allahumma inni as'aluka ilman nafi'an wa rizqan thayyiban, amin, wa amalan mutaqabbalan, amin. Allahumma apini fi badani, amin. Allahumma apini fi sam'i, amin. Allahumma apini fi basari, amin. Mudah-mudahan doa orang dikabul, amin ya Allah ya Allah. Punten kanu nyepeng HP disimpan, HP-na disimpan. Urang hadir ka ieu tempate bade ngeusian hate, sanes bade ngome leres. Cing naros. Seueur maca sholawat, seueur maca WhatsApp. Astagfirullahaladzim. Seueur zikir, seueur komen, seueur sodako, seueur selfie. Ya ngawas kupingkeun, salse we salse. Bapak Renonya, Ibu Imas, urang doakeun sing tiasa umroh sareng hajian. Murang kalihna sing soleh. Judul ngaji peuting ayeuna budak. Naon judulna teh? Ari budak teh singkatan. B-na bereun, U-na uruseun, D-na didikeun, A-na anterkeun, K-na khitan, tos dewasa kawin. Jadi ari budak teh amanah. Jadi murang kalih teh amanah anu kedah dipertanggungjawabkeun dunia rawuh Jadi ari budak teh kudu dibere. Naon ajengan ye budak teh kudu dibere teh? Hei, kupingkeun. Budak teh kedah dipasihan. Naon? Makanan yang halal. Jadi budak teh kudu dibere naon? Kadaharan nu ye hati-hati. Pengaruh makanan. Lamun urang barang tuang na halal, panon, lisan, tangan, hati, kaki,
sadayana anggota badan bakal sae upami tuangeuna hal. Tapi lamun barang daang haram pengaruh teteh ieu, pengaruh karena mata, pengaruh karena panangan, pengaruh karena jiwa, pengaruh karena raga, pengaruh karena hati. Dina awak jalmi teh aya segumpal darah, aya bil makna qalbun hati. Hati akan baik, mata akan baik, tangan dan lisan akan baik apabila makanan hal. Urang buktikeun, da ngaji di lumur mah kudu make bukti. Ibu boga budak nu hiji heg paraban tina barang halal, da beda. Nu dua we paraban tatina bang emok, lain saya dengekeun ya. Ieu mah hampura. Kamari aya nu nginjem ti bang emok dipake ngawarung da liat kurupukna teh ya Allah. Transaksi ribawi apapun namanya haram. Matak budak teh bere kadaharan nu halal, meh budakna soleha. Ieu mah budak hayang soleh, budak hayang soleha, ari paraban tina bang emok. Budak hayang soleh, budak solehah, ari di paraban tina korupsi. Budak hayang soleh, budak hayang solehah, ari di paraban tina slot, ngadepo. Top up dana. Aya nu gelo ngaliwat di penta nomor. Ceuk nu gelo teh pugu abdi ge korban slot. Jadi anu hal ye salenting bawa ning angin kalepat bawa nakilat benang beja tinu bisa dipercaya demi Allah teu direkayasa. Manya kuring kudu make huruf qasam. Dina kitab Jurumiyah huruf qasam ayat 3 wau ba jeung ta wallahi billahi tallahi. Kolot urang tani baheula nya Kang Haji. Kolot urang tani, kolot urang dagang, tani telega. Tapi api dina tani teh pernah nyempogan galengan batur, teu pernah nyokot hak batur. Hei tingali bapana tukang tani, budak masantren di La Salopa, budak masantren di Latansa, budak masantren di Samsul Ulum, budak masantren di Al Jauhari, budak masantren di Umul Qoro. Kada kadaharanna halal. Sanajan bapana tukang tani, anak apal Imriti, anak apal Kailani juara MTQ. Beh dituna anak jadi akabri, beh dituna anak jadi akpol, jadi bintara, jadi tamtama, jadi perwira. Nah hanya hari kolot baheula tani tapi budakna saruksen halal, rizkina halal. Dagang kalemur batur ngangkleng ditanggungnya. Raginang kutu mayang kue hali, dagang cau, dagang boboko, dagang coet, dagang mutu, dagang kerupuk ngesian ka warung-warung. Udah halal bati dagang mah. Nek ageng rek alit oke halal leres teh barokah tuh. Anak jadi bidan, anak jadi guru, anak jadi juru tulis, anak jadi ku, anak jadi sekda, anak jadi pejabat. Tuh ariku barokah tuangan halal mah. Matak budak teh kudu dibere kadaharan nu halal. Keun bae urang mah apa? Mama Pak Haji lengan urang kotor teu nanaon. Lengan urang bobolokot ku minyak, lengan urang bobolokot ku leutak, lengan urang bobolokot ku semen, biar tangan kita kotor, yang penting rezekinya halal. Daripada leungeunna bersih tapi rezekina kotor. Keun bae urang mah boga salaki ka kantor jalan kaki, yang penting mendapat ridho ilahi daripada ke kantor naik mercy tapi hasil korupsi. Moal walagri hirup kitu mah. Da saya mah pendakwah lain politisi ngaji we da aya makom bagianana. Pan ieu teh yeuh dina rarakahitan budak, aya budak teh hayang soleh, hayang sabik ceuk santri mah ari sabik teh anak lebih mulia dari kedua orang tua. Naon contona bapak kuli macul kuli tanur anak jadi insinyur, bapak supir angkot anak jadi pilot.
bapakna jeung indungna apal jud 30, anak apal 30 jud, tak beda jud 30 jeung 30 jud teh. Hayang kitu hiji bere budak teh nu halal. Da abdi mah resep kene ka tukang dagang, resep kene ka tukang bangunan, resep kene ka tukang tani. Jerih payah mere nafkah lahir, mere nafkah batin ka anak ka pamajikan halal, eta nu hade mah. Nek naon bara resih make dasi ari ngaleg-legan duit rakyat mah. Moal walagri, moal aya kabagyaan. Bener tuh. Ye, bahagia mah bukan hanya sekedar di materi tetapi adanya di hati. Sanajan daang jeung teri cai teh nu kamari bari basi, tapi ari hasil kerja bakti, hasilna menang ridho ilahi, nikmat. Nek naon mobil Mercy, HP BlackBerry, nginum strawberry tapi tina korupsi. Tah, bahagia mah bukan di hati. Bahagia mah bukan di materi tapi adanya di hati. Eta nu halal, yo. Matak lamun salaki balik teh tanyakeun ieu ti mana duit ulah jol-jol atoh. Bisi menang tina ngadu hayam. Bisi menang slot. Bisi nyokot hak batur. Sing apik dia mah rumah tangga teh da moal anak moal. Garis finishnya adalah kematian. Semakin bertambah hari teh semakin berkurang umur. Tasing apik ya barang daang teh. Kolot baheula mah lamun aya burak buah oge teu dituang da sieun subhat ya, sieun teu ridho anu gaduhna disimpen we hanapeun tangkalna. Ayeuna mah nu teu murag ge dirojokan. Meh murag. Bu, jadi budak teh bere nuhal. Oleh karena itu katakan tidak sama narkoba, betul tidak? Satu kali mencoba sengsara selamanya. Kita ini perlu prestasi, neng, bukan halusinasi. Narkoba, no. Narkoba, bala-bala, halal. Oplosan, kokosan, tawuran, ta'aruf, jablay, janda, amit janda yes, ditinggali tenggeus kolot. Nu halal, nu neukeun bae urang mah boga salaki tukang tani kaleuweung ngajenol punukna nanangung leungeun sasangaleudang ngarieukeun bae nu pugu mah halal. Nek naon rapih bener teu baju. Ai sore ditewak ku KPK make rompi oren. Nu halal abah sing apik dina dagang dina tani ge. Da lain dongeng enteng pas sore ieu hadis sahih. Pedagang yang jujur teh akan masuk bersama Rasul kan? Ye, pedagang yang jujur teh bakal masuk surga bersama Rasul. Ulah ngurangan timbangan, ulah ngagunakeun sumpah palsu. Bener teu? Teu meunang nawar barang anu keur ditawar ku batur. Jangan mempersulit pembayaran, aya bayar kitu. Ceuk bapak duit 500 teh teu pira, pan batur mah ditunggu ku keluarga. Ceuk urang duit 100.000 teh teu pira, pan dinanti oleh anak istri batur mah. Teu meunang ngawalorakeun kana kesang batur. Malah sunahna memeh kesang garing teh heulakeun upah bayaranana kitu. Paham? Nu halal. Cek. Ulah sok sautik. Bari basa temahi. Ya dina harta mah lain gede lain leutik. Wa ziyadah tangpil ilmi artinya ziyadah bertambah ilmu. Ari harta mah lain bertambah. Wa barokah tangpil rezeki barokah. Ayeuna dagang, ayeuna tani, tapi ngadeukeutkeun ka Allah, takwa ka Allah. Ngalaksanakan wajib, ngalaksanakan rukun, ngalaksanakan sunnah, rumah tangga sakinah, hati mutmainah, masyarakat marhamah, tak eta barokah. Ayeuna boga Fortuner, boga Pajero, boga Alphard, boga Mercy. Rek naon ari teu ibadah mah istidrat ta panyukun. Saeutik barokah maslahat manfaat deukeut ka Allah, tak eta. Yeuh anu disebut anugerah teh. Ayeuna boga imah mewah, gedung, sigrong, sawah hektaran, kebun hektaran, tapi teu ngadeukeutkeun ka Allah, eta mah musibah lain anugerah. Ngarti ngaji teh?
peribahasa kurang hayo ngomong kasalaki mentak tengenah tete kana hate lain pedah kuring lalaki sing karunya ya kasalaki salaki mah pejuang nafkah yang tidak pernah mengenal lelah balik di kebon teh ngarit kadang-kadang awak mah nyeri satu lang sendi dina hate nama ngomong lamun aya mah jukut nalaja darek mesen ieu teh ari eueuh mah ngarit we geuningan kalamping yo dengekeun lain bohong sing karunya kasalaki lain pedah kuring lalaki lalaki mah pejuang nafkah yang tidak pernah mengenal tanggal merah batur mah minggu pere manehna mah anger we ngababad jagong lamun lalaki ngarokok, lamun lalaki ngopi, bukan sedang menikmati sebatang rokok, bukan sedang menikmati secangkir kopi, tapi sedang memikirkan nasibmu akan lebih baik. Mata kudu karunya kasalaki lain ngomongnya laki rabi lara bagja pahit peuheur rumah tangga geus lila eueuh kamajuan. Hayang maju teh ngilu sakana truk. Ngilu ka ditu ka hareup. Turun di Cijak turun ke kerja jati salah kawewe kitu teh da urang ge bah lain teh hayang mere rezeki gede tapi kan rezeki mah sudah tertakar tidak mungkin tertukar lain teh hayang mere jutaan da sakieu kabuktian bener teh syukuri we nikmati jalani apa yang ada karena hidup adalah anugerah da bahagia mah bukan hanya di harta betul tidak tapi bahagia itu adanya di akhlak yang mulia. Sanajan teu boga dang jeung pedah ari salaki setia mah bahagia. Ayeuna tiung joya mukena gelombang cinta, HP Nokia, laptop Toshiba, motor Honda, mobil Innova, duit loba sawah lega. Da anger batin mah kasiksa. Sarege teu tibra nyagena kasur busa. Da angge teu mirasa nyage jeung lauk nila bari cai aqua gelas pisensa. Sabab ngadenge beja salaki kagoda kuranda ngora moal aya kangeunahan moal rungkad rumah tangga teh besti betul tidak mata kudu nu hal taku halal nu penting mah kudu nu halal lo main sat naon jadi musibah mah bener tuh lamun aya kiai nerangkeun kieu teh terima kasih telah mengingatkan tidak ada kata yang paling baik selain dari mengajak kepada mencegah kepada eta kata-kata yang terbaik mah abdi mah nyaah ka paku teh lain bohong loba kajadian gara-gara beas raskin di penjara ketong emprak sih awas ya ranu emprak nama teh 10% acan awas ya live YouTube tidak mung live YouTube jadi Pak Haji budak teh bere nuha lanjutkan jangan ya ayuhan nas kulu mimma fil ardi halalang thayyiba. Hei manusia, makanlah apa yang di bumi, di lautan, di daratan yang halal dan thayyib. Rek nanya, Neng, yang pakai ini barcode mahasiswa apa ini apa? Kuliah di mana? Sekolah Tinggi Agama Islam. Oh, ambil apa parodinya? PAI. Oh, ada yang PAI, ada yang PAUD. Murah. Guru itu luar biasa, bukan beban negara. Betul tidak? Neng, yang dimaksud thayyib apa saya mau tanya? Bukan baik, perlu ngaji. Yang dimaksud thayyib itu dalam tafsir Ibnu Katsir, dalam tafsir Jalalain, dalam tafsir Al-Misbah, dalam tafsir fi Dilalil Quran, ay bil makna bergizi. Paham nggak? Karena baik belum tentu bergizi, tapi kalau bergizi pasti penting ngaji teh gitu. Tidak semua makanan baik bergizi. Ayeuna contoh pecin.
pan ngeunahnya perasa tapi baiknya bagi kesehatan. Ayeuna perasa nya pengawet pewarna pan tina panon mah alus baiknya bagi kesehatan. Tuh matak ge ngaji teh di dieu penting teh toib teh bergizi. Matak tingali kolot baheula. Nah ari sepuh kapungkurnya paraos yuswa bari sarehat atuh da makanana Pak dituum, dipais, disepan, dibubui, dibeulem non kolesterol. Iraha kolot baheula kolesterol, iraha asam urat, iraha vertigo, iraha kanker payudara, iraha kanker rahim, iraha pecah pembuluh darah makanannya karena bergizi. Nah atuh ayeuna budak leutik keneh geus diabetes, budak leutik keneh geus diamputasi, budak leutik keneh geus dioperasi. Salah satu faktor penyakit itu faktor makanan. Eta kudu nu bergizi barang daang teh. Ieu mah kebon lega. Barang daang teh hayu tutug uyah. Atuh da loba teuing mah darah tinggi mang. Nu bergizi atuh. Biar kita mah hidup sederhana, yang penting gizi anak diperhatikan. Tah, ieu ustad berwawasan posyandu teh. Kudu nu sehat. DHA, DNA, otak kiri, otak kanan itu pengaruh dari mak. Sok hayo, bapak makan salah, karasapan kana awak. Tapi ketika bapak makan sehat, bapak makanan halal, genah teu kana awak. Demi Allah bukan kata saya, Al-Quran kok menjelaskan begitu. Makanan teh kudu bergizi. Yo mah kebon lega, emas lencem, daang cai baso we. Lain sareuris dengekeun ulah dieu teh. Nu bergizi barang daang teh teh. Mun cai baso we cai baso. Loading atuh budakna teh teu naik-naik. Eleh ku kolot baheula kolot baheula mah tingali nog kampungnya leres teu. Bogo, cingok, mujair, kansra, nilem. Itu teh lain bohon. Boleh sampe dibubui, benar teh disangrai itu sehat dan daripada perasa itu kurang baik bagi kesehatan. Tak itu nu halal budak teh nu bergizi. Mas lencem, sahur, SMS, sarimi make sangu. Sahur dengan mie jeung mie. Kembung atuh bocong oi. Lain dengekeun. Padahal matak seuri teh kuut ceuk dirahatena teh aku banget gitu loh. Aya da nu kitu teh ongkoh beuh. Tapi sahur jeung mie amit-amit aing Sahur jeung mie mah jam 8 ge leuleus atuh. Ningali cucungu ke jiga korma mana. Nu bergej, nu hal, tapi lanjutkan ayatnya. Jangan hanya halal, jangankan hanya bergizi. Kulu wasrobu wala tusrifu, tapi tidak boleh ulah kaleulewihan sagala rupa ge aya aturan. Ieu mah abong-abong Idul Adha, loba nu kurban, hulu doma dibeulem, beak ku sorangan, darah tinggi teh sebret naik. Dikuncrung di kulah lain serius eta dengekeun ulah sok berlebihan pan loba nu kitu abong-abong pamere nyate terus ipek teh ngagubrag di bawah teh kabidan 200 lain seurik haji dengekeun teh ulah sok berlebihan segala rupa ge aya aturan bener teh tidak boleh makan dan itu nggak boleh berlebihan. Saya habis ini mohon maaf nggak makan. Tadi jam 5 sudah makan kok paling buah. Kenapa? Karena saya sudah mulai usia 57. Kemarin cek kadar gulanya tinggi. Sudah mulai bahaya ya teh makanan teh. Makanan nu hal, nu bergej, sayur, buah-buah gitu. Kudu bervariasi. Coba atuh pamajikan teh usuk asak teh. Dangdan pinter masak kabisa
sebel kanu kitu teh da biwir amu cuy wedak we kanal ari masak oh kabisana teh dadar enog lain teh ieu dengekeun hei ulah kitu atuh poe Senin sahur malam Senin teh nya sop iga brokoli sosis hei surap gurame saos tiram gitu atuh dinikmati boga duit teh iya mah taya nu ngomong asin deui lain urang manehna nu ngomong nyaho darah tinggi sama anu diomong-omong vertigo ari nu didaang asinnya heueuh atuh lungleng nu aman buah-buah neng mau tahu nggak saya kasih tahu nih barang siapa yang makan kurma 7 biji di pagi hari kan ya akan terhindar dari penyakit kusta, lepra, sihir dan guna-guna begitu kan jadi pagi-pagi itu yang baik apa 7 biji oh sok kurma isuk udud cuma isuk teh udud isuk teh udud timpa kopi gudai mantap beteng kosong dibere kopi ngomong mah korma haji sekolot mah coba isuk teh 7 buka apa coba saya mau tanya ibu ari buka sunahna kormanya berapa biji lain 7 tilu setek ngaji saya coba tuh sok saula iluna kalau pagi 7 kalau buka mati kenapa Pak Kiai buka 3 karena estimasi maghrib itu sebentar rutob maknanya kurma basah tamer maknanya kurma kening air putih boleh air jam-jam silakan tasunahna korma 3 biji urang mah loba nama lain berdasarkan sunnah buka teh berdasarkan ngeunah Allahu Akbar karoket jeung amal subuh bala-bala jeung cengik batur taraweh modal dan nyeri beuteung lain teh korma ulah siwi surung teh aku cicing nengekeun cuma makanan teh yang hal bergej sayur buah-buah paham boga hayam tuh tingali ulah dijual kabeh pencit dahar jual saware nabung biaya pendidikan biaya kesehatan nabung paham pokoknya mah nu hal bergej sayur buah-buah ikan eta di manajemen hidupnya bena naon bena bere una urus lain saukur eusi pejit bungkus kulit urus etika budi pekerti akhlak adab tata krama lain budak dipanggulikeun HP ari eusi hatena teu dieusian ari budak meuli baju ari kolbuna teu dieusian ya lamunnya aka budak ya hampura neng ya aibil makna harfun nida yu'mun nadaha huruf tandi ladina amanus sifat marfuun kupil amar wa fa'iluhu antum al amar al aslul lil wujub jaga diri jaga apa jaga diri jaga istri jagaan jaga urang heula jaga anak jaga pamajikan dari bara api siksa neraka murid yang sesungguhnya Ustadz dengerin anak dan istri murid yang paling abadi adalah anak dan taeta murid urang Musa nyana mah kudu diurus teh matak budak teh bena bereun halal nu bergigi urus maksudna salat taeta nu penting teh salatna heula ieu bahas ieu mah budak eueuh teh di WA budak waktu sholat tidak diingatkan hayam setengah genep can balik ditatanyakeun
ningali si rintit, ningali si renge, kemana ayam jago can ngampi, ari budak diantep, nya akhirnya kahayam didinya mah daripada ka budak. Mun budak can waktuna ulah ka dipangmelikeun motor. Naon maksudna make ngomong kitu Kiai? Supaya budak, hei bener udah belajarna. Da kolot bahagia lain teu mampu meuli motor, masantren tang dipangmelikeun can waktuna, geus dewasa, geus waktuna heg boga bana teh keur anak. Tapi nyata zaman ayeuna budak leutik geus dipangmelikeun HP. Leutik keneh geus ningali YouTube, leutik keneh ningali Facebook, leutik keneh geus ningali main game. Tah kira harek ngajina budak. Lain ulah meuli HP da can waktuna. Lamun mahasiswa dewasa ada tugas wajar. Mah budak leutik pamulikeun motor, waktuna mah santren inget kana motor. 2 poe balik budak teh jeung lamarina. Da teu betah pan inget kana motor. Geus gede budak tang dewasa heg pangmeulikeun helikopter. Bea kenteng tatangga paling ge. Ya udah lain bohong atuh. Urang mah masantren di Tasik, masantren di Sukabumi, masantren di Bandung. Perih teh jadi perah. Nya sok ngaji we heula sing jongjon. Geus waktuna mah bakal keur AA, keur teteh lain keur sasaha. Tah urus budak teh, urus salatna. Sabab salat mah tiangna agama. Salat mi'rajna orang mukmin, salat waktunya ditentukan. Salat bisa mencegah perbuatan keji dan mungkar. Meninggalkan salat dosa besar. Maot urang nu pangheulana dihisab teh sol. Awas yeuh ngaji salat isya acan sia awas tah. Geus sarolat can nya. Astagfirullahaladzim acan cenah. Salat atuh. Urus ta budak teh teu ngaji. Cenah salat. Urang mah baheula keur leutiknya magrib teh ngararaji, bener teu? Poek baheula mah Pak Haji dunia teh tapi hate caang. Naon maksudna dunia baheula poek? Da teu aya lampu, teu aya listrik, patromaknya. Lampu cempor. Beres ngaji teh harideng bulu irung teh. Dunia poek tapi hate ca. Da ngaraj. Ayeuna caang dunia tapi hate poek dur magrib kalakan nonton sinetron. Saruana jeung pamajikanana. Hayo we ningalian film azab. Ari kalakuan azabeun. Lah kitu atuh. Ka budak kita salat, ari bapak ngusap. Sadengekeun. Salat bareng. Mau ka budak sulit. Bapak mana jujur. Aya di dieu nu kitu. Minantu ece eta. Sol. Saya selalu ingatkan barusan aja WA maghrib. A sholat, kakak sholat, neng sholat. Anak yang pertama saya panggil A, yang kedua kakak, yang ketiga neng. Sholat. Diingatkan. Sabab tiang agama eta sholat teh. Sholat bisa mencegah perbuatan keji dan mungkar. Maot nu pangheulana dihisab teh sol. Ta eta. Eta ge punten ye. Urus budak teh, cenah ngaji. Baheula mah subuh ge sok ngajinya. Bener teu? Beres ngaji teh neangan jamu air geuning anu murag sesa lala ieu. Lain saya teh baheula mah. Martis balik sakola teh nya. Aya nu udunan coet mutu geuningan. Mararani we di walungannya. Lalaki di kulon, awewe di wetan, da teu make baju ge eueuh nu reuneuh baheula mah. Neng apal teu? Moal arapaleun budak nu ieu mah apana COD sia mah. Paket sama jeung Lajada. Shopee saya eta mah. Baheula mah urang mah nya magrib teh ngaji, subuh ge ngajinya. Terus ngaji teh neangan jamu air nu susu saya salalai teh ngan. Nu hiji ngeuneukkeun, ngubrek-gebrek nu hiji mulungan. Urus. Mun budak kita make tiung inungna atuh kudu make tiung. Contoh uswah keteladanan eta. Ya maka budak kita make tiung ari inung bubudugulan.
Aya da awewe nu make tiung teh mun ngaji hungkul. Beres ngaji mah dilaan da hareut dah. Ararateuh bayeung. Abdi mah apal nu sok make tiung jeung nutara. Nutara make tiung hek make nyengsol. Nutara make tiung mah nyeng. Tu tingali diomekeun. Eueuh ka era. Antu make diomekeun nya. Jadi kanyawan. Amit anya pamajikan saha teh make di umah omi atuh. Manya aya make tiung ciga si Marsa amit anya katingali tengah ngajenol. Yo make ciput teh sing bener tiung teh. Tapi ada tapinya. Hei. Wanita tidak pakai busana muslimah lain saukur ibu nu dosa, salaki dosa. Sabab Anda kepala keluarga, Anda harus jadi imam, Anda harus memberikan contoh dan keteladanan. Lain saukur nitah make tiung, tapi pangmelikeun pamajikan teh tiung. Gitu, ya boga duit teh meuli tiung yang pamajikan. Merek nage nu alus, button strap. Ada kan button 700. Irwanda aya, Manjaipan Gunawan, Denai, Joya, Eljata, Dauki, Nibras, Umamah, Robani, ning eta kiai apal kana tiung. Inilah suami yang baik. Ai suami yang baik mah tidak hanya menyuruh tiung, belikan dong istri tiung. Ya mah boga duit mulian manuk ke mulian manuk. Lah iseur sedengkeun meuli tiung sia teh. Boga duit teh meuli manuk ke meuli manuk. Ari pamajikan tiung belel. Tiung nage hiji pamere ti caleg. Bari aya merekan coblos cenah. Meuli tiung ya boga duit teh. Bener teu? Jadi budak teh cenah sol, cenah membaca al biar puasa. Paham? Ngurus budak lain ku sorong, lain popolot. Akrimu auladaku, muliakan anak, pandang anak penuh dengan kasih, panggil anak dengan penuh kasih. Gitu yo. Masuk aya ka budak teh kieu. Germani. Jajan wae sih mah. Budak teh di Ciwitan. Germani. Jajan wae. Ini geneuk leungeunna teh. Ari pas budakna gering ditawaran naik mam jeung abon. Hoyong susu. Hoyong jeruk. Ceuk anakna teh jeruk-jeruk leungeun geneuk. Lain istighfar sing ka budak kitu ulah teh. Ulah kitu ka budak teh yo. Kulan. Tos dongkap atau salat. Alhamdulillah, hayu orang tua berjamaah jeung bapak jeung mama ada komunikasi dengan anak. Jadi anak tidak broken home. Anak di rumah itu nyaman. Anak itu di rumah mohon maaf tenang. Bilang bara atuh cara baturnya boga milik boga dicik teh bring umroh sakeluarga kitu atuh. Nyaman teh ibadah babarengan teh. Di Madinah, di Raudhah, Masjidil Haram, Bukit Sofa, Bukit Marwa, ke Masjid Kuba, tidak ada kebahagiaan yang paling hakiki selain mendekatkan diri kepada Ilahi. Lain saukur materi, ya hati tak budak teh coba, ya, kali-kali atau boga milik boga rezeki laladangan teh ngenong kapitra ka Majalengka, ya mangan nyeuseuf we hayo. Burah gero kukumah umur teh beak di imah bulak balik teh sumur kasur dapur terakhir we dikubur. Matakna ge healing atuh euy healing. Hei Neng Bu urusnya budak teh budak hoyong teh maca salam. Ibu kudu maca salam balik ngaji teh. Assalamualaikum.
dibuka ku salakina waalaikumsalam, la tadkhulu qabla salam, jangan masuk ke rumah tanpa membaca salam. Baiti jannati, rumahku surgaku rumah yang dibacakan salam. Lain imah gedong, lain imah sigrong, lain imah mewah, sanajan bilik setengah badan, tapi imah dipakai ngaji, dipakai maca sholawat, dipakai sholat sunnah, dipakai maca salam. Eta rumahku surgaku. Tah kahayang abdi mah kitu. Engke anak maca salam, nah nuturkeun inungna nyontoan. Oh sok kitu ari balik ngaji teh di madrasah. Imah balik ngaji teh, oh panto bumblong. Hayam modal, ucing ngadang tongkol. Cek salah kita ya balik ngaji jadi kieu inung maneh teh. Ibu nggak usah direkam, saya nggak seneng simpen. Woi, Pak, mun budak hayang sholat berjamaah, bapak ke masjid. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Cek pamajikan teh adan, lain komat. Batur ka masjid kala ka udud. Dielinganku salaki teh bapana. Laki rabi larabagya pahit peuheur rumah tangga urang teh geus lilakeun bae, urang mah sederhana nu penting ahli surga. Apalah artinya emas, intan dan berlian tanpa kau di sisiku. Pak, ke masjid berjamaah. Ulah urang cilaka hirup 2 kali. Naon maksudna cilaka 2 kali di dunia balangsa maut ka neraka nauzu. Keun bae urang mah hirup di dunia sederhana, nu penting janten ahli surga. Lain saukur dina bab rumah tangga, lain saukur kumpul ayeuna. Mamah mah hayang dikumpulkan kembali kita di surgana Allah. Amin. Pak, ke masjid berjamaah. Tah kitu atuh ke masjid atuh. Cek salakina teh lah urang nyaho ka masjid teh gede ganjaranna 27 derajat. Setiap langkah yang diayunkan mendapatkan rahmah, pulang wal magfirah, terampuni dosa dan terkabulnya doa. Nah atuh bapak lain ini kudu ngarti bapak teh asam urat. Jadi saya teh mah asam urat teh unggal adan. Hari ka masjid asam urat aya disamper nguseup lumpat. Hari ka masjid aduh mama mana PPO, mama mana galiga. Disamper ngusep mah mana jujur. Kamas tukang son. Ka masjid salat. Salat can? Encan, astagfirullahaladzim. Salat, yeuh hampura ulah bendunya nyaah kuring mah. Ulah nikakeun kahirup cilaka 2 kali tuh Pak. Di dunia kita tidak punya apa-apa tapi meninggal ke neraka nauzu. Ideal nama Kang Haji iskariman au mujsahidan hirup mulia maut syahid, dunia beunghar maut ka surga eta nya. Salat yeuh lah pohonya. Bu. Ibu. Cenah ka masjid coba salaki teh atuh. Ganong kayaknya. Asam urat. Anteurkeun atuh kana Grab kayaknya. Masjid ayeuna jeung baheula mah beda da Pak Haji. Baheula mah masjid teh ku palupu ku papan ku jengjeng imaroh idaroh riayah malakmurnya. Ada masjid baheula mah ku palupu ku papan ku jengjeng imaroh idaroh riayah makmur. Beres salat ge baheula mah careurik lain emut ka dosa irung kecepet palupu. Heeh baheula mah ieu resep da salat teh. Berjamaah pinuh magrib subuh teh lain bohong. Nadomnya kapungkur mah magrib teh Jibril Mingkail ari kana nadom jempling ari isu aku berjanji mariung sia di Bang Emok tarik cenah sok barang Jibril Mingkail Mungkar wa nakir raqib atid malik ya Rabbi bil Mustafa waghfir lana ya wasi'al
masjid baheula mah ku palupuh ku papan ku jengjeng penuh, masjid ayeuna aralus, menjulang tinggi, mencakar langit, perbandani, granit, karpet, AC, kipas, mana eusina. Salat maghrib 3 jajar, eta ge mun Persib teu main. Persib main mah 3-an ngajajar. Kamaliman draw, aduh gagal penalti euy. Ning apal pan lalajot tuh. Teu asup eta penalti aing aduh kesel. Aduh berat mah sigana moal waka juara Persib teh aduh ayeuna mah. Nu keur hade teh ayeuna teh itu tuh naon teh Maluku Utara ayeuna teh. Hei. Bena bereun. Nu hal bergit uruskeun salat nah saum nah ngaos nah sakola nah dekna didikeun didik budak teh cenah sakola sama santren. Saya mau tanya, di kampung ini ada nggak yang kedokteran? Aya teh nu kedokteran? Daya Allahu karim. Kang Haji yang ngaos ya. Dina Al-Quran surah Ali Imran teu meunang dibaca surat karena tak marbutoh. Dalam musabaqah qiraatil kutub, dalam musabaqah tilawatil Quran, apabila dibaca surat jali, salah, yang benar adalah surah. Dan tidak boleh dibaca Al-Imran, adalah yang benar Ali Imran, karena itu kedua keluarga Ali Imran. Wal takum minkum ay bil makna lil tabid dan lil bayan. Ari profesi mubalik modal kuring mak fardu kifayah pakku. Ulah kabeh jadi mubalik, kabeh jadi penceramah. Saha nu rek kadengikeun anak cenah. Kudu aya nu jadi mustami. Ayeuna kepala desa mohon nafku kan di sini ada sekdes kan juru tulis. Jangan semuanya jadi kepala desa. Harus ada yang jadi pengusaha, harus ada yang jadi petani, harus ada babinsa, harus ada babinmas, harus ada bidan desa, bila perlu ada dokter. Multiprofesi harus dikuasai oleh umat Islam. Jangan tinggalkan generasi yang lemah akidah, lemah tauhid, lemah fisik. Karena sesungguhnya mukmin yang kuat itu yang dicintai oleh Allah dan Rasulnya. Sakola cenah ka kedokteran. Gitu. Awas ya, pendidikan teh penting, bener tuh. Ayeuna boga duit bapak loba. Ai eueuh pilot mah nek kumaha umrah saya teh anu bisaeun atuh. Nek didorong ku bapak di Madinah. Kudu aya nu jadi pilot yang ngaji ya. Aya nu jadi pilot. Tuh. Dokter? Oh pan dokter teh rupa-rupa paku ada dokter anak nggak? Ada nggak Neng? Neng dokter anak ada nggak mahasiswi? Dokter anak ada kan? Kandungan? Kebidanan? Jantung? THT? Kulit? Tah gitu. Sok didik budak teh. Anak saya pertama UIN Bandung. Anak yang kedua STT Telkom, ambil manajemen bisnis. Anak yang ketiga rencananya mau apa? Bedakeun bae. Aya nu di IAIN-na, aya nu di IT-na, aya nu di bidang umum. Nah kitu. Nabi ge maju dibantu oleh pengusaha siapa? Mohon maaf nih, Abdurrahman bin Auf kan pengusaha yang membantu Nabi ketika hijrah ke Madinah, yang ketika perang dibantu oleh Abdurrahman bin Auf. Desa ieu ge maju lamun aya pengusahana, aya kiaina, aya dokterna. Kitu sok sakolahkeun budak teh, keun bae urang mah. Teu boga duit oge nu penting mah pendidikan anak perhatikeun. Sing salederhana atuh hirup teh, ulah gaya we dihareulakeun. Biwir amu cuy wedakan hutang raweuy. Wajah we glowing tapi dikejar leasing. HP iPhone ari pagawean kasbon. Kasbon dulu dong 100. Kalau ada 500. Pendidikan penting Pak. Paham nggak? Ini penting. Harus ada yang politisinya. Harus ada yang jadi bupatinya. Harus ada yang jadi ketua Majelis Ulama Indonesianya. Harus ada yang di kedokteran dan teknokratnya. Bapak duit loba. Namun eueuh pilot aku ini tuh ka mana atuh ka Mekah? Hah? Naik sapi bapak ka Mekah? Depan kudu aya nu jadi pilot atuh. Artos teh ieu teh. Sok didik budak teh sakolakeun. Ari ngawarisan ilmu mah budak teh nya diwarisan ilmu. Lah
Kerna mah moal riweuh-riweuh teuing ari boga ilmu mah bener teu. Warisan ku harta mangga, warisan sareng ilmuna eta nu utama. Ya mangga warisan harta henteu, ngawarisan ilmu henteu. Kudu cara tingali atuh batur mah Pak, lain bohong abdi mah ningali wisuda tukang beca. Anakna lulus S1. Bari ayeuna teh menang beasiswa S2 dari luar negeri. Hebat batur mah tina ngabeca ge budak teh disakolakeun. Urang mah kumaha atuh da nyaeta atuh. Teu kaopoga bati. Udud deui we udud nu mahal. Meuli manuk. Nguseup we hayo. Dipenta duit teu gablek na kopea cepe jang eupan. Ari eupan make inoy, make tongkol, make kroto, make esen. Nogna ge kokonengna ari pamajikan daang jeung dorok-dok. Manuk murei aya. Anis, kacer, lakbet, kenari, wambi, poksai. Ning eta kiai apal pan ieu ge korban. Nges tong gandeng lah salam satu hobi we. Neng, udah S1 S2. Bapak S2-nya mengambil magister hukum Islam, konsentrasi hukum Islam. S1-nya dulu Fakultas Usuluddin, S2-nya magister agamanya konsentrasi hukum Islam. Tidak sempat ke S3 karena faktor usianya. Sarakola, yo. Kudu lintas profesi. Maksud lintas profesi teh aya nu jadi dokter, aya nu jadi guru, aya nu jadi dosen, aya nu teknokrat, aya politisi, pengusaha gitu urang teh bener teu. Nya loba ka hayang pulang tarimakeun heula ka kolot menang kuliah teh. Ana anteur Pak sabaraha urang di lembur ieu sok nganterkeun inungna bapana ka guru ngaji. Rek nanya mana guru ngajina? Mana guru ngajina? Anu tadi khori. Eta lamun nu ngarti mah aduh sedih ta Pak. Ya bunaya la tusyrik billah inna syirka la zulmun adim. Hei anakku jangan berbuat musyrik. Sesungguhnya musyrik itu adalah dosa yang paling besar tadi gitu. Hendaklah engkau berbuat baik kepada kedua orang tua. Inung bapak teh ngalahirkeun teh dalam keadaan susah dan payah pan tadi teh ayatna teh. Lamun nu ngarti mah ya Allah ya Karim. Ya sabaraha urang di lemut ieu anu sok nganterkeun ka guru ngaji. Hah? Ya lain parah kuring ustad ya. Ai ka sakolah dianterkeun ka TK dianterkeun ka PAUD dianterkeun sae-sae unggal dinten mangga da ka putra. Nah di ka guru ngaji mah teh nyaho inung bapana teh. Harita nyaho inungna bapana daratang puguh nanyakeun sendalna da leungit. Jadi harita we nyaho inung bapana teh bubuhan sendalna leungit. Matak ustad lamun hayang nyaho inung bapana sumputkeun sendalna. Engke teh daratang. Tah kahayang abdi kieu ustad juga manusia ingin dihargai layaknya dengan mereka. Anterkeun. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ustad damang alhamdulillah. Mangalingi ge kena kursinya. Kursina gen hoe teh apal teu hoe. Nus kohok geuningan. Nyelegon SMA teh. Siga anu hayam nyeleunglem teh geuningan. Lain ae gitu. Sor cai dina teh kokoneng teh ning. Apal teh kokoneng? Pan di urang malamun aya tatangga ka Mekah walimatus safar ngareuperan balik teh marangi handi mawa hayam mawa bakakak eta teh sok dibere teko gedena jeung leutikna teko teh kumaha hayamna teh hayam gede teko gede hayam leutik teko leutik mun mawa nog dibere kopea lamun teu mawa naon mah kacang dua korma opatos rin ae mun asa geunahkeun nya mah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ustad kulan Sunda anu ngentep seureut saha deui anu rek mulai budaya basa Sunda ari sanes orang Sunda nyaliranya Sundana teh kieu. Ustad bilik kirang tata kirang titik duduga peryoga maklum anu kasuhun ciri sabumi cara sadesa
Bili aya ciri anu kabantun ti bumi cara anu kabawa ti desa anu teu saapuk sareng manah pangersa ulah kirang-kirang ageng ngahapunten jembar pangampura weninggali anu dipamri. Tungku tempat kaluluputan tengah tempat kalelepatan abdi majalmi bener wae lain malaikat salah wae lain setan. Abdi rurumpaheun karorompok pangersa hiji sija silaturahim nu kadua bil barkah tabaru kadadapi doa ieu murang kalih teh amanah anu kudah dipertanggungjawabkan dunia rauh akhirat. Da saena mah diwurukan teh ku bapana sabab kepala keluarga ku bapana kuduna mah dididik hijaiyah masalah fikih sapinah patul muin kifayatul ahyana karena keterbatasan ilmu yang saya miliki urang bagi tugas ustad nu ngawurukan abdi nu ngadamel madrasahna tah kitu dengekeun sanu beunghar. Bener teh? Kapan gitu? Ajengan ku ilmuna, anu beunghar ku hartana. Sok sawios ku Pak Abdi dipangdamelkeun dinia, ku Abdi dipangdamelkeun majelis taklim. Tong mengemutan naon? Urukan murang kalih Ustad, supados Ustad jongjon. Aya nu kitu di dieu Ustad. Syukur ari aya mah. Ngan asa saeutik ngomong ayana teh. Dah kudu saling atuh Bapak teh. Aya nu ku harta, aya nu ku ilmu, aya nu ku tanaga, aya nu ku doa, leres teh. Eta tegakna dunia teh eta. Ece. Anterkeun atuh ka guru ngaji teh. Sok apeuh masak karunya ka ustad teh. Samak anyar ge galing beak dipake seseledingan. Panghapus teh leungit deui da dipake mengbal. Anterkeun karena hitam. Ibu bapak terakhir, karena kata dokter saya tidak boleh kecapean. Dan kata dokter mohon maaf Pak Reno ya, jangan terlalu malam tidurnya. Da abdi mah kedah ngawaroka dokter. Ya mah terakhir ya ke ibu-ibu. Ke ibu-ibu ya mah. Bu, ibu, ciri wanita solehah. Khairun nisa iman idan nasarta ilaiha sarka man rujukna ka salaki. Ari wanita yang baik teh apabila dipandang menyenangkan. Siapa yang senang? Suami. Apakah berdandan ibadah? Ibadah ari keur salaki mah. Ngan loba nu teu ngarti. Ai kaluar ti imah, awewe anu mah gareurius. Dilipen Ines. Aya Ines. Apon Mirabella nu saya mah nu 0 genep 08 mah rada geuneuk diwedak awewe mereka onangan mah nya reka pasar komo nu bade senam punten ka tukang senam wedak saya teh marek senam aduh Wardah aya Wardah Mustika Ratu Garnir Olay pon aya pon Sari Pohaci MS Glow 300 upami member mah eta kiai mending apal kana wedak da kuring masuk palanya wedak atuh KBB balanyo da rumah tangga mah bukan di atas ranjang atuh di luar itu juga harus saling perhatian bungaheun teteh bojo mah assalamualaikum waalaikumsalam bu hoyong naon ku ditanya kitu ge bener teu ieu mah boro-boro geuleuyeuh geus sorangan kalau kanyangsangin aku kumis teh sangu geus daang sorangan ari pamajikan ngadaguan we can daang-daang beuteung kekerbekan ge coba pamajikan teh tos tuang ngos wareg cenah astagfirullahaladzim gablok salah kitu teh kabeneran anas di dadaguan beuteung nyalingit nyaho mah kitu tadi daang ti heula keuna emeh kadengeun aya da wanita yang baik teh apabila dipandang menyenang yang memandang itu siapa? Kadang-kadang bingung aku mahnya lalaki nyandung ngabaung lalaki nyandung cerik dan suami juga tidak akan kelain hati dong kalau diservis mah ya mah aku batur urah kemana diantep engsel dah ya lamun poe kemis teh ya poe kemis luluran coba man ku cianeut dah kita marolok spray teh ganti teh spray teh rek sare teh spray teh malam Jumat teh my love aya my love Kintakun Emerald, Kingland, Lady Rose, Bonita, Tibra. Ya mah spray, urut sepanduk. Bari ayam merekan vaksin. Atuh salah kirek sare teh murian.
Lain sadengekeun. Sebel aing ada. Mun poe Kemis teh mani. Luluran sabab alam jujur laki-laki lain bohong. Ayo ulah bohong ya, jujur. Hei, lelaki, kalau kita punya istri wangi kita bahagia kan? Tapi kenapa ketika wangi istri curiga? Bingung aku mah sama kamu mah. Lamun urang seungit curiga, kemana eta? Mana seungit teuing? Nah lelaki teh kudu bawa eme teh. Urang mamun manehna seungit mah bahagia. Tapi kenapa ketika suami wangi kamu curiga? Cemburu amat sih. Si sarengit ya pakai Kemis teh mani coba luluran. Ya mereka keluar imah garining juga bidadari yang harapan salaki juga kunti. Keluar imah geulis juga ratu yang harapan salaki juga hantu. Ulah kitu poe Kemis teh mani luluran. Geunaheun malam Jumaah teh ngageleser. Lima waktuna dipake malam Jumaah poe Kemis kalah ngadurukan. Dipake teh bau rokrak. Cepa majikan teh arek moal bau rokrak. Lain awas mun kitu wae semua. Ieu mah bab rumah tangga, anu haram teh keur batur aya keur salaki mah ibadah. Wanita yang mengajak duluan kepada suami pahalanya besar. Tah dengekeun. Genah rumah tangga diajak ti heula teh. Hese neangan anu kitu teh lah. Kudu dikodean enak naon teh aing. Hei, cantik untuk siapa? Cantik teh untuk siapa? Bukan untuk orang. Yang kedua, wanita yang solehah apabila diberi bersyukur, diberi salaki duit sakit teh alhamdulillah wa syukrulillah, bersyukur padamu. Gitu diberi duit sabaraha-sabaraha gitu oleh bersyukur ka salaki teh. Syukuri we nikmati jalani apa yang ada karena hidup adalah anugerah. Jangan membandingkan kita dengan orang lain. Mun keur ngaji ulah sok ningali gelang batur. Ya mah keur ngaji teh delok di siku eta geulangna. Cek nu siku teh lain emas. Stres batu nu gaya maneh nu galau. Rek emas rek dublekeun da bakal budug awal akhir ge. Jadi enak teh loba nu stres mikiran batur ayeuna teh. Tatangga meuli pajero, manehna meuli panadol. Leng. Hoi dodo. Eta batur naik mobil anyar ngaliwat kaburuan imahna, da manehna langsung naik mobil ambulan desa. Dibawa teh ka kota, euy dirongsen teh gambar mobil. Kita amit taresep kanu kitu teh. Kudu bersyukur. Bener teu? Kasep batur. Beunghar batur. Ya salaki urang mah salaki urang we. Apa adanya bener teu? Lah sok ngabanding-banding. Tatangga meuli kulkas, asup angin. Da dikerok teh ku salaki teu beureum kalah kagamar kulkas. Panas jelema eta mah nyet amir. Ibu. Cek abdi ge bahagia mah bukan di materi, di hati. Sanajan mobil batur mewah Pajero, Fortuner, BMW, Mercy, Sunroof nu 2 pintu. Aya hatena pajejeut mah, pajejeut. Sanajan urang teu boga mobil ge nya naik odong-odong urang mah ngelain da beusi teh. Kawanangan 10.000 udunan naik odong-odong. Aduh, da teu nyeri punuk aya geunah teh mah. Sok ayeuna kopi kape, aya hatena pajejeut mah nya, aya masalah riweuh. Hei urang keur geunah teh meuli kopi ti warung teh anu 5.000 tilu nya. Kapal api kopi wae abis susu cai panas umpal-umpalan gelas honghek wadahan kopi kucurkeun cai dikocekna tong ku senok pakuwu ku cangkangna aduh memeh dipicen dilamot Allah bahagia lain seuri dengekeun bos sapi teh oh duit loba ge di luar loba mah stres teh. Sok nekus teu pernah ngalaman balaga teuing hirup teh. Keur ngeunah teh mah bener teh ado dikocek. Memeh dipijeun teh dilamot aduh. Geus dipijeun teh dicokot deui da bisi aya hadiahan. Terakhir.
Wanita yang baik apabila suami tidak ada jaga marwah keluarga. Haram hukumna awewe ngasupkeun lalaki nu lain mahram bisa jadi fitnahnya Pak Haji. Kudu jaga marwah keluarga. Wanita pergi umroh harus ada mahram. Wanita pergi haji harus ada muhrim. Wanita keluar rumah izin suami. Wanita puasa sunat izin ini ilmu. Ulah sok mawa karep ku ilmu. Awewe marek puasa sunat ge kudu bebeja ka salaki. Eta teh puasa sunat, komo diunyak-anyuk. Hei, wanita yang baik apa? Kalau suami tidak ada jaga kehor. Nih terakhir, hei laki-laki bekerja istri berdoa. Musalaki dagang pamajikan duha. Musalaki usaha pamajikan usoli. Musalaki kasawah ngamparkeun sajadah. Ta eta rumah tangga samawa mah. Genah rumah tangga kitu mah. Ya masalaki eueuh momotoran. Salaki eueuh teh ngilu eueuh jeung motorna ngaleungit. Make kacamata hidung. Balik teh coplok kacamataan teh. Lain eling cicing coba salaki eueuh teh cicing teh. Ngilu eueuh. Bangun aya di dieu nu kitu rame bangun teh nya. Aya di dieu. Amit aya. Cicing salaki eueuh teh duha ari salaki eueuh teh usoli sunatan duha rakaat lillahi taala Allahu akbar eta tanu alus mah lain ngarariung ngomongkeun nu hajat bibi geus ngaonangan acan urang geus kaonangan acan urang mah karek balik ngabejaan dagingna liat ari daging yang hibuan mere 5.000 wamitan Bu diberi bersuk dipandang menyenang, suami tidak ada jaga kehor. Itu sajalah yang saya sampaikan. Karena setelah ini saya juga perlu istirahat. Pak Kubu, Pak Sekdes, mohon doanya Pak Hajat biar saya lekas sembuh. Saya juga ini pulang pergi dokter terus sebulan sekali check up. Kemarin gulanya 200 lebih, Allahu Karim. Padahal makan biasa, diatur. Bisa jadi karena faktor hal-hal yang lain. Urang doa we mudah-mudahan sadayana tiasa ngalaksanakeun ibadah umroh. Tiasa ngalaksanakeun ibadah haji. Lemur urang dijantenkeun lemur anu marhamah amin. Rumah tanggana nu sakinah mawaddah warahmah. Murang kalihna soleh sareng solehah. Kalayan orang dipasihan rizki ku Allah barokah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.